Alhamdulillahilladzi kana bi'ibadihi khabiran basira. Tabarakalladzi ja'ala fis samaa'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi ba'asahu bil haqqi basyiran wa nadhira wa da'iyan ilal haqqi bi idnihi wa sirajan munira. Allahumma salli ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman katsira. Amma ba'du fa ya ayyuhal hadirun usi nafsi wa iyyakum bi taqwallah faqad fazal muttaqun. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahlan. Allahumma ansurna fa innaka khairun nasirin waftah lana fa innaka khairul fatihin. Waghfir lana fa innaka khairul ghafirin warhamna fa innaka khairur rahimin. Warzuqna fa innaka khairur raziqin wahdina wa najjina minal qaumiz zalimin. Bihaqi sayyidil mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma arhamna bil Qur'an. Alhamdulillah, ngalangkungan takdir Allah subhanahu wa ta'ala pada malam hari ini. Allah subhanahu wa ta'ala memberikan nikmat kepada kita semua, bisa bersilaturahmi, bermuajahah dalam acara walimatul arus. Wabil khusus kulawargi Pak Haji di dia kurang sasarangan nyuhunkeun ka Allah subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan pada pertemuan malam hari ini Allah curahkan rahmat dan ampunannya kepada kita semua. Wabil khusus bagi keluarga Bapak Haji Sujarwoko dan Ibu Sri Supriyati, yang insya Allah anjeunna ngagaduhan maksad bade ngadahupkeun anu janten murang kalihna kalayan tebih calon mantuna teh ti Palih Depok. Mudah-mudahan besok keluarga dari Depok berencana akan berangkat ke Majenang ke sini. Di perjalanan oleh Allah Subhanahu wa taala diberi kelancaran, dijauhkan dari halangan, dan semoga di acara resepsi pertikahan ada dalam kelancaran dan selalu ada dalam lindungan Allah Subhanahu wa ta'ala. Allahumma amin ya rabbal alamin. Yang saya hormati pengatur waktu, pembawa acara yang insya Allah masih menjomblo, kurang doakan mudah-mudahan enggak kepenak jodohna. Insya Allah diijabah doa anak. Anu kusim kuring dipihormat wabil khusus teristimewa keluarga Bapak Haji yang melalui sebab beliau kita semua bisa bersilaturahmi pada malam hari ini. Insya Allah ini undangan kumpulan kita pasti ada dalam ridho Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena ketika kita baca apa yang telah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabdakan, man kharaja min baitihi fi thalabil ilmi ka jihadin fi sabilih. Barang siapa yang keluar dari rumahnya dalam rangka thalabul ilmi, karena walimatul arus yang ada pada malam hari ini kita isi dengan mengkaji ayat-ayat Allah, maka orang tersebut, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sama seperti jihad di jalan Allah hatta yarji'a, sehingga kembali ke rumahna masing-masing. Jadi urang teh ayeuna keur naon? Keur jihad.
komo tadi aya hujan ngagebret makan hoream teuing gitu kan. Ngan kulantaran ingat kurang mah jihad bikin perang mah hoream senjata teu boga aya bedog oge paragi nyingsinan hayang. Ya minimal orang berangkat kana pangaosan. Insyaallah nilai jihad mah disamikeun ku Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah melalui takdir Allah Subhanahu wa taala pada kesempatan malam hari ini wabil khusus abdi pribadi tiasa silaturahmi sareng wargi-wargi jamaah pangaosan anu aya di ieu lingkungan. Anu sabaraha wakos kapengker teu tiasa tepang alhamdulillah ngalangkungan kudrat Allah pada malam hari ini kita semua dipertemukan. Semoga Allah Subhanahu wa taala meridhoi setiap gerak langkah perjuangan kita semua untuk melaksanakan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walaupun berat tantangannya tetapi kita selalu insya Allah berusaha untuk menjalankan apa yang telah dicontohkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan harapan ketika di mahsyar nanti di akhirat kita semua termasuk dan terpanggil dalam jajaran umatnya yang berhak mendapatkan syafaat darinya. Ketika keimanan kita bandingkan dengan sahabat yang pernah hidup di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tantangannya berat sahabat. Ketika kita lihat kejadian umat-umat terdahulu, masya Allah, umat sebelum umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana nabina teh kacida kurang ajarna. Anu ku urang sadaya kauning bae ka Kangjeng Rasul. Rasul bari salat ka masjid dilempar ku kotoran onta kan ka urang mah alhamdulillah. Rek salat berjamaah ka masjid tara aya anu mabet ku teh hayang. Osok tah. Jika na osok ya datang ke masjid. Rasul mante ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendakwahkan Islam, ternyata orang Taif menyediakan batu untuk melempar Rasul ke urang mah alhamdulillah. Ketika kita mendakwahkan Islam teu pernah aya jalma anu maledog ka urang ku batu, aya oge ku leupeut. Nya kumandoannya apa RT? Teu aya anu membaledog ku batu mah tinggal gerakna jeung siapna urang sadaya pikeun ngalaksanakeun naon rupa tuntutan umat Rasul terakhir. Dari tantangan mah ku Rasul tos disaurkeun zaman anu bakal karandapan, zaman yang akan datang anu karandapan ku umat Rasul terakhir dina ujiana lain beuki enteng tapi beuki berat. Ujiana bakal beuki berat. Termasuk anu kapendak ku urang sadayana. Tetapi seberat apapun ujian yang kita terima, itulah arti dari perjuangan. Lamun orang berjuang alim tantanganna, maka geus bae paeh di ayeuna. Jadi puguh-puguh kana neraka, kana surga. Berarti orang kudu daek naonna ayeuna? Berjuangna. Kudu daek paeh. Ari maot pada sunatullah dilumpatan ku urang oke tetap bakal mendakan ka urang sadayana. Ku Allah ditandaskeun walau kuntum fi burujim musayyadah sanajan anjeun aya dina peti besi anu kacida kuatna, anu kacida tohagana, tetap maot mah bakal mendakan ka urang sadaya. Kita umat Islam diuji pada tahun ini, bahkan hampir 2 tahun diuji dengan satu wabah yang Allah turunkan. Sehingga reka masjid oge sieun ngayakeun pangaosan jiga kieu hararese rek midamel sunnah Rasul walimatul arus teu tiasa sabab aya wabah aya penyakit anu ku Allah dilungsurkeun. Tetapi bagi kita umat Islam sebetulnya ketika kita kembali kepada sunnatullah teu aya kabingung sabenerna. Naon sababna? Teu aya bedana ieu wabah teh lamun diibaratkeun mah aya jalma beunghar, ada orang kaya gaduh gogog asu mun di dieu mamerenya PRT ari asu teh naon gogog ya gogog gitu. Tapi lemesan asu jeung anjing oge nya dina mobil lewat aya budak keur leumpang sisi jalan di daerah Jawa aya cai ngalogak kageleng ku ban mobil cai nyepret ka eta budak asu asa sopan disebut asu oge tapi coba lamun disunah Masya Allah.
ieu jalma anu beunghar ngabogaan ka keheul ka lingkunganna. Naon ka keheulna? Gaduh balong gede eta balongna imet laukna teh dialaan wae ku jang ali. Daek ngaronda ngan kebon sampeu anu batur erep. Nah, tungtungna eta jalma anu beunghar anu boga anjing, anjingna biasa dikerem dilepaskeun. Anjing anu dilepaskeun teh teu bager ieu da biasa dikerem ayeuna bebas. Aya budak ngaliwat ka kebon eta jalma anu beunghar digogogan ku anjing. Sanggeus digogogan diudag ku anjing nepikeun ka tiguling digegel ku naon? Ku anjing. Aya Pak RT liwat deui. Eta anjing teu tumpat tempo eta RT atawa rakyat anger sanajan RT oge diudag ku eta anjing. Bahkan digegel. Sehingga seueur jalmi anu cilaka digegel ku eta anjing bakat ku loba-lobana. Anu digegel cilaka ku eta anjing aya anu kacugak paku oge disebut nate digegel naon? Digegel anjing. Aya anu ingkud-ingkudan disebut nate digegel anjing padahal dicugak keuyeuk ditoyal ku keuyeuk. Masya Allah. Nah sehingga warga anu panik eta ku aya anjing anu dilepaskeun ku Pak RT teh nyieun aturan wayahna warga ulah keluar ti imah da di luar aya naon? Aya anjing galak. Eta wargana cicing di imah dibere ku RT henteu geura. Coba kan bingung. Komo sok dagang tiap poe makan rek udud kumaha. Keluar teu meunang, dagangan numpuk modal erep dipake udud tungtungna maksa keluar. Da rumah sa RT teu bisa ayeuna mere jang dahar sapopoe na nyieun aturan deui sok rek keluar mah ngan kudu jiga satria baja hitam. Ditutup irungna. Sabab di luar aya anjing naon? Aya anjing galak. Tapa virus teh aya anu ngagaduhanana. Penyakit itu ada yang membuatnya siapa? Allah Subhanahu wa ta'ala. Tetapi musibah dan wabah tersebut tidak terlepas dari ulah manusia. Ieu anjing anu galak kudununganna taluk teu Pak? Anjing anu galak kudununganna mah jinak. Digeruan teh nyampeurkeun. Berarti bagi kita ketika melihat seperti itu ieu wabah aya anu ngagaduhana saha? Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka supaya ieu wabah dicandak deui syarat anu kahiji caketan anu ngabogaan eta wabah. Lamun anjing galak hayang dikerem deketan anu ngabogaan eta anjing ulah kalaka dijauhan. Saha anu bisa ngadeketan eta anjing? Nya Pak RT yang punya kekuasaan. Sanajan loba kacape eueuh buruhna oge da RT anggar anu jadi obrol. Cicing wae RT na. Sok caketan eta warga anu boga anjing teh. Bageuran ku Pak RT. Allah ku Pak RT teh yeuh kasep. Bae rupana butut oge. Kasep ku kalem di alam. Anjing hidup teh geus ngajadikeun bencana pikeun ieu lingkungan. Sanajan ceuk batur anjing hidup teh anjing galak, tapi ku anjeun mah pasti bakal taluk da anjeun dununganna. Kuring khawatir beuki loba deui korban anu digegel ku anjing-anjeun. Maka ceuk eta nu boga anjeun teh kumakeun atuh Pak RT ari geus kitu mah. Da kamari mah nungguan we da RT na oge teh jebol-jebol. Berarti resepeun we wargana cilaka. Diampikeun eta anjing galak teh kusahana kudununganna aman teu? Aman. Ia wabah ada yang punya Allah Subhanahu wa ta'ala. Siapa yang bisa mendekati Allah? Orang non muslim, orang kafir yang tidak tahu Allah tidak bisa mendekati Allah. Dalam Al-Quran Allah katakan cuma alladzina amanu, orang yang beriman, yang telah tertanam keimanan di jiwana, tertanam dalam kehidupan sunnah Rasulna, maka orang tersebutlah yang bisa mendekati Allah. Saha Bapak sadaya. Kumaha benteng pertama supaya eta wabah diampikeun ku Allah, makmurkeun tempat anu dina eta tempat aya sabab lungsur rahmat Allah. Mana tingali dina hadis qudsi
Hadis kursi teh pidawu Allah anu katampi ku Rasul tanpa melalui malaikat Jibril. Allah Subhanahu wa taala ngadawu inni la ahimu ala ahlil ardi azaban. Saknyana kami saur Allah akan menurunkan bencana, akan menurunkan musibah kepada penduduk satu negeri. Allah bakal ngalusurkeun musibah ke penduduk hiji negeri, ke penduduk satu kampung. Tetapi Allah Subhanahu wa taala berfirman, fa idza nadartu, ketika kami melihat ila umari buyuti, di muka bumi ada orang yang selalu memakmurkan rumah-rumahku, masjid tiap salat wa anu 5 waktu pinuh kudu naon, kudu berjamaah. Nah, lamun makmur masjid maka azab bakal diangkat usaha ku Allah. Ya Pak Haji paling dia masjid sok pinuh. Alhamdulillah. Ya, alhamdulillah. Insyaallah kemah pinuh ya anu salse aya waktu sok lebetan masjid. Naon sababna? Ari masjid teh baitul mukminin. Rumahna jami anu iman. Ari masjid teh tempat mengusur rahmat saha? Rahmat Allah Subhanahu wa taala. Ketika orang umat Islam salat 5 waktu dilaksanakan sambil berjamaah, maka insyaallah Allah bakal cinta ka urang sadayana. Jeung Allah akan mengangkat azab yang akan Allah turunkan moal jadi kena ka penduduk eta negeri. Nu kadua, wal mustaghfirina bil ashar, ketika di waktu sahur sepertiga malam, 2/3 malam atau tengah malam ada orang yang selalu mustaghfirin, minta ampun ka saha? Minta ampun ka Allah, maka Allah ngangkat eta azab teu kena ka penduduk eta negeri. Nya minimal ku urang jeung anu jadi istri, bapak suami punya istri sok ajak supaya bangun di sepertiga malam istighfar minta hampura ka saha? Ka Allah. Ketika kita dalam rumah tangga sulit dalam ekonomi, susah dalam kehidupan, maka babarengan nyuhunkeun istighfar ka Allah minta hampura. Naon sababna? Karuksakan anu timbul dina kehidupan diri urang jeung kulawarga, kesulitan yang kita hadapi itu semua tidak akan lepas dari dosa yang telah kita perbuat. Jadi dosa anu ku urang dipidamel eta tiasa ngajadikeun penyebab sulitna di dalam kehidupan. Padahal Allah berjanji wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja. Sejauh mana takwa kita di hadapan Allah, sejauh itulah Allah akan memberikan solusi dari berbagai macam masalah yang kita hadapi. Jadi ngeluh ke sana teh ka saha? Ka Allah bagi orang yang beriman. Oh sok kitu orang nyari sepertiga malam ngajak istri orang supaya bangun babarengan jeung urang sok tara. Bareng aja ku urang supaya barengan istighfar. Naon sababna anu katilu? Wal mutahabina fi, ternyata orang yang bisa menolak datang azab atau musibah atau bencana jalmi anu saling mencintai dina jalan saha? Dina jalan Allah. Jalmi anu saling mencintai dina jalan Allah. Urang kanu janten istri cinta teh cintarik atuh jiga anu geus teu bogoh geuning. Cinta kan, cinta najami anu iman mah kudu fid dunya wal akhirah, dari mulai hari ini di dunia sampai nanti di akhirat. Kenapa? Karena rumah tangga orang yang beriman itu punya tujuan dan ada target. Tujuannya mana? Pertama, supaya ketika nanti di akhirat mendapat panggilan dari malaikat Allah, udkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbarun. Kata malaikat Allah, masuklah kalian dengan istri kalian, dengan anak kalian ke surga kami dalam keadaan bahagia. Eta tujuannya. Targetnya berarti rumah tangga orang awal wa akhiran, awal di dunia, akhirna di akhirat. Jadi ulah aya istilahna mungkin yang deui pamajikan teh sok bae ari mampu mah da Allah oge teu ngalarang. Ngan sing ngukur ka kujur we. Nya. Sing ngukur ka naon? Ka kujur. Beungeut urang omeaneun hayang kawin deui. Anu hiji oge diamalkeun sunahna acan.
Tah eta targetna. Nah mudah-mudahan urang kumpul dina wengi nu ayeuna Pak Haji bade ngadahupkeun anu janten murang kalihna. Mudah-mudahan engke dina waktos akad dipaparinan kalancaran setelah akad nikah mudah-mudahan dijantengkeun rumah tanggina tiasa nyontok kana rumah tanggi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sabab tujuan rumah tanggi sanes mengejar kacinta unggul, sanes ngalampiaskeun kacinta unggul, sahwat unggul, tetapi tujuan anu kahiji pembentukan tina la ilaha illallah. Karena syariat pertikahan itu aya dina Islam. Bisa sah pertikahan itu menurut Islam, sehingga seueur jalmi kulantaran nagara mah teu ngameunangkeun kawin kadua istri, maka anu kadua mah nikahna teh nikah naon? Sir susulumputan payu ari bab munakahat pada kahayangna. Ya, ari masalah bab muamalat mah teu diatur, ekonomi mah rek campur jeung riba naon oge sakahayangna. Tapi bagian masalah bab munakahat ternyata seueur jalmi anu resepeun kembali kana Islam, dan Islam gampang rek nikah teh. Nu penting ayana saksi, ayana wali, ijab qabul, mahar, ya ayana wali anu naon? Anu nikahkeun jadi nikahna. Aya calon pangantenna we. Ya. Ek nikah jeung sahali ari teu boga calon pangantenna. Jadi tujuan nikah anu kahiji teh ngamalkeun eusi la ilaha illallah, sehingga aya aturan dina Al-Qur'an azani la yankihu illa zaniyah, lalaki purajina ulah kawin kecuali ka awe pejinah deui. Lalaki anu musyrik ulah nikah kecuali ka istri anu naon deui, anu musyrik deui. Jalmi anu iman nya nikahna ka saha deui, ka jalmi anu mukminat deui. Supaya naon? Tujuan rumah tangga pembentukan tina la ilaha illallah, pertama perwujudan sahsiah thayyibah, bisa mewujudkan usrah thayyibah, keluarga yang harmonis menurut Allah Subhanahu wa taala, lain harmonis cek manusia. Ayeuna mah urang babarengan we ngoncoran diri urang cing rumah tangga urang geus harmonis acan cek Allah. Ari harmonis cek Allah teh kumaha? Harmonis cek Allah teh urang berangkat dina tugas rek ibadah karena aya parentah pikeun nyampekeun risalah Allah cing istri urang ngajurungkeun teu. Lamun istri urang ngahalang-halang atulah hujan ulah teuing mangkat. Nah berarti eta can harmonis. Sepak nu kitu mah ku ayat. Nah. Kumaha cara nyepakna kan apa? Ayat pidau Allah dina At-Taubah ayat ke-24. Kul bejakeun ku anjeun Muhammad ingkana lamun bukti saha anu buktina aba hukum bapak-bapak aranjeun wa abna hukum anak-anak aranjeun, terus wa ajwajukum bojo-bojo aranjeun. Henteu hijinya bojo-bojo aranjeun no. Hiji oke geus jadi panghalang. Pamor lamun loba. Wa ashiratukum kulawarga aranjeun wa amwalun iktarabtumuha, jeung harta perdagangan anu ku anjeun diusahakeun beurang jeung peutingna. Wa masakin tardaunaha, dan rumah-rumah yang kalian merasa nyaman berada di dalamnya, eta sadaya ahabba ilaikum, kata Allah, lebih kau cintai daripada jihad di jalan Allah, ngabela agama Allah, ngabela nilai-nilai Islam, ngabela syiar-syiar Islam. Maka saur Allah, fatarabbasu hatta ya'tiyakumullahu bi amri, tungguan baik nepikeun ka Allah ngadatangkeun naonna azabna, siksana. Nah urang ek nepikeun ka dinya gitu kan. Nah osok ka istri eta ayat didugikeun teu? Ya sosis kabeh gitu kan ya. Ulah urang ka sahanapeun urang unggul ka anak buah eta ayat dibacakeun ari ka pamajikan henteu. Eta kudu apaleun. Sehingga bagi orang yang beriman kahiji anu kudu aya dina hate anu pangheulana dipika cinta teh saha? Allah Subhanahu wa taala. La hubba illallah, teu aya deui anu dipika cinta kecuali saha? Allah. Nu kadua anu kudu aya hadirna diri urang yang dipika cinta adalah Rasul Allah. La hubba illa Rasulullah, kecuali Rasul Allah.
anu katilu anu aya dina hate jalma anu iman anu dipika cinta nyaeta la hubba illa Quran, kecuali Al-Quran kalamullah. Anu katilu kaopat anu hadir na diri urang teu aya deui anu dipika cinta kecuali jihad dina jalan Allah. Ari cinta ka awewe mah cinta ka 10. Mantak ali lamun rek nyuratan atau dina WA ka istri, sudi ka engkau dijadikan kekasihku yang ke-10. Jadi ulah kahiji. Cinta ka awewe mah kudu ka 10, kahiji mah cinta ka saha? Cinta ka Allah. Orang mah tibalik jigana. Tah eta tujuan rumah tangga teh sok tingali Rasulullah. Ketika Rasulullah mendakwahkan risalah Allah di muka bumi, terkhusus di kota Makkah, apa yang Rasul terima? Ternyata caci makian. Padahal orang-orang yang ada di sekitar Rasul pertama memanggil kepada Rasulullah dengan sebutan Al-Amin, orang yang dapat dipercaya. Tetapi ketika Rasulullah digerakkan hatinya, digerakkan badannya dengan wahyu Allah untuk merubah sistem kehidupan yang ada di kota Makkah, maka mulailah terlihat siapa musuh, siapa teman, siapa yang siap mendukung, dan siapa yang siap menghancurkan perjuangan Rasul. Katingali. Jadi alasannya kenapa sahabat Rasul mendapat tantangan siksaan caci makian, jawabannya ada di Al-Quran. Wa ma naqamu minhum illa ayyuminu billahil azizil hamid. Kenapa sahabat Rasul mendapat siksaan? Rasul ketika dakwahnya mendapat rintangan yang sangat banyak. Alasannya kenapa? Karena mereka tidak sudi, tidak cinta Rasulullah membela agama. Rasulullah mendakwahkan wahyu Allah tersebut. Jadi sahabat Rasul disiksa karena iman ka saha? Iman ka Allah. Dengan keimanan maka mereka mendapatkan siksaan. Urang alhamdulillah dengan iman kita aman. Ya, aman. Tinggal daekna naon? Tinggal daekna urang hadean diri urang. Sering urang melihat perjuangan sahabat Rasul yang menjadi khalifah setelah Abu Bakar Umar bin Khattab. Umar bin Khattab sebelum Umar menjadi seorang khalifah, sebelum Umar bin Khattab masuk Islam, apa perbuatan Umar bin Khattab? Ternyata tidak ada maksiat satupun yang pernah dilewati oleh Umar bin Khattab. Judi pagaweana, mabok tiap poe, main awewe tiap peuting. Eta saha? Umar bin Khattab maihan jelema mah jiga maihan hayam we. Komokan dina Siratul Nubuwiyah mah disaurkeun Umar bin Khattab sampai membunuh 350 jelema. Lain hayam lain reungit. Jelema anu dipaehanana ku Umar bin Khattab, tetapi didoakeun we ku Rasul. Kumaha saur Rasul, Allahumma a'ijil Islam bi Umaroin. Ya Allah, muliakanlah Islam dengan masuknya Umar bin Khattab. Jadi ulah keheul ka jalma anu sok maksiat teh. Eta teh lapang hidayah Allah, ibadah jang urang, doakeun ku urang. Teu bisa ayeuna bil kawan dengan ucapan ngadakwahanana, tingalikeun akhlak urang anu kacindak saena. Minimal eta jalma ku urang bere atuh naon we wududeun supaya resepeun. Ya, jadi nyamperkeun ka pajajang teh hayang naon eta teh? Hayang udud. Tah kan didinya udud teh kan teu cukup ayeuna 3 menit 2 menit, nya komo sabungkus malin. Sok piraku sabungkus bari ngobrolkeun Islam jeung eta jelema. Insyaallah itu kan dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pertama itu dakwah Rasul sapertos kitu sehingga diijabah ku Allah. Diijabah. Umar bin Khattab masuk Islam. Kenapa Umar bin Khattab masuk Islam? Hidayah Allah sampai kana jiwana. Pertama ketika Umar bin Khattab mendengar suara merdu anu jantan adikna membacakan ayat Al-Quran, itu hidayah Allah langsung tuh. Jadi di mana bae hidayah nama teu kudu ku urang bae didakwahan. Nah, tugas kita pada malam hari ini dan selanjutnya berarti harus siap untuk membentuk kepribadian dalam akhlak seperti Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Apalagi pada malam ini kita masih ada di bulan Rabiul Awal. Kita harus tahu dan paham sejarah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, karena tidak ada nilai untuk semangat jihad kalau tidak paham sejarah.
kalau tidak mengenal siapa sosok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, orang mau siap ngabela ka Rasul, orang mau ngaraos rasa nyaahna Rasul kanu jadi umat, lamun orang teu apal kana perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sok cobi ku Bapa tingali, orang ayeuna bisa cicing dina Islam, tertanam keimanan dina jiwa orang, ieu sadaya adalah berkah dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena ketika kita lihat dari 124.000 nabi, dari 315 rasul yang Allah utus ke muka bumi, ternyata semua rasul dan nabi yang Allah utus ke muka bumi semuanya punya satu doa yang ketika diminta hari ini di dunia pasti bakal diijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Cuma satu nabi yang doanya belum dipinta. Cuma satu nabi anu doana can disuhunkeun ka Allah Subhanahu wa taala. Nabi Nuh tos disuhunkeun doana di dunia. Iraha ketika Nabi Nuh ngadakwahkeun Islam kanu jadi kaumna, lain kalaka seueur anu iman, tapi kalaka banyak anu kufur, banyak yang menentang. Sehingga Nabi Nuh sumping kakesel dina jiwana dikeluhkeun ka Allah. Kumaha saur Nabi Nuh? Ini da'autu laila wa nahar. Gusti kuring tegas ngajak ka kaum kuring teh ti beurang ti peuting di dakwahan. Diajak supaya ngalaksanakan syariat Gusti. Bahkan sirro wajahro, cara sembunyi, cara terang-terangan geus dipigawe, tetapi palam yajidhum du'ai illa firoro. Gusti pangajak kuring teh kalaka ngajadikeun penyebab jauh kaum kuring ti kuring, bahkan rek ngabunuh ka kuring. Cek Nabi nu teh kumaha? Gusti lah geus ya jama kafir anu kitu binasakeun abdi geus kesel ngadawahanana. Diijabah teh doana ku Allah, diijabah. Nabi Musa alaihi salam ketika dakwah ka Fir'aun, raja anu dolim malah diancam akan dibunuh. Dikejar oleh Fir'aun sampai ke lautan. Nabi Musa minta kepada Allah pertolongan. Kata Allah, gimana? Idri bi asokal bahro. Musa, tongkatmu pukulkan ke laut. Lamun Nabi Musa teu iman dipigawe mu anu ngelaut ku itu. Itu kaharti cek urang nyalinya. Lamun ditarimana ku akal. Gusti teh kumaha lautan kacira legana ditenggel ku itek leutik. Mun ditarima ku akal, tapi kulantaran Nabi Musa mah teu narima ku akal, narimana ku keimanan yang siap sami'na wa ata'na. Nu penting Allah anu marentahna sanajan teu kaharti ku akal dipigawe ditenggel eta lautan ku itekna Nabi Musa. Apa yang terjadi? Belah jadi jalan. Ya nih. Jadi lamun narima parentah teh kalau dipikir heula. Urang mah biasana di kumaha heula, dipikir heula. Kalau bating mikir urang teh. Jadi cek Allah teh apalah takilun. Malikir wae sia teh. Pikirna teh kana tugasna aduh berat euy. Dipikirna ku urang padahal Allah anu bakal ngagampangkeunana. Doa sadaya nabi diijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Nabi Lut ketika dakwah istrina teu iman, murangkalina teu iman, kaumna kalaka menentang. Ayeuna meureun kaum LGBT gitu kan anu resep naon lalaki ka lalaki istri ka istri itu kan kaum saha kangjeng Nabi nu ngadu awe Nabi Lut ngadu awe ka Allah supaya ngadatangkeun adab diangkatkan bumi jeung naon jeung kabeh eusina ka angkasa digubrakeun deui ka mana ka ieu dunya hancur sadayana. Cuma satu nabi yang doanya belum dipinta kepada Allah Subhanahu wa taala, saha Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dari mana kita mengetahui bahwa doa Nabi Muhammad belum dipinta kepada Allah saat ini di dunia? Pertama, ketika Rasulullah dakwah ke Taif. Tadi saya sampaikan ketika Rasul dakwah ke Taif, dari mulai anak-anak, remaja, orang tua sudah memegang batu, Pak. Ketika Rasul ke Taif, ada provokator yang bilang, "Itu Muhammad." Maka secara langsung remaja, anak-anak, orang tua yang sudah memegang batu langsung lempar Rasul dengan apa? Dengan batu sampai Rasulullah berdarah. Setiap tetesan darah yang keluar dari badan Rasul oleh Rasul itu di apa tuh? Nah, dielap, diusap ku tangan. Basah tangan Rasul dengan darah. Maka darah anu ayana tangan Rasul ku Rasul diserbetkeun kan angguan Rasul. Sehingga basah pakaian Rasul dengan darah. Nah, baru Jibril bertanya ke Rasulullah, "Ya Rasulullah, kenapa setiap tetes darah yang keluar dari tubuhmu kau usap dengan tangan? Lalu kau bersihkan dengan pakaiannya?" Rasul menjawabnya apa?
kami merasa takut. Seandainya ada darah yang menetes dari tubuhku ke bumi, maka bumi langsung siap untuk membinasakan orang Taif. Padahal kami diutus bukan untuk membasmi manusia, tetapi untuk menyampaikan hidayah Allah kepada manusia. Dan kami merasa takut, mungkin kalian kuat iman karena ada aku. Kalian kuat siap berperang melawan orang kafir karena iman kalian kuat dikarenakan aku yang menyampaikan. Tetapi umat yang hidup di akhir zaman, mereka tidak akan pernah melihat wajahku, mereka tidak akan pernah mendengar suaraku, dan mereka tidak pernah mendengar seruan dakwahku, tetapi mereka iman kepadaku dan siap untuk memperjuangkan risalah yang aku sampaikan kepada kalian. Kami khawatir keimanan mereka tidak sama dengan kalian, maka kami nanti di akhirat akan meminta doa kepada Allah Subhanahu wa taala, bagaimana orang yang iman di akhir zaman keimanan tidak sama dengan kalian. Mereka suka berbuat maksiat, kadang mereka tidak mentaati perintah yang diterimanya, maka aku akan minta kepada Allah untuk mendatangkan pertolongan kepada umatku. Jadinya akhir kasaha Rasul ka umatku terakhir. Sehingga saur Rasul kumaha ketika Rasul perang Badar, beres dina perang Badar, kata Rasul kumaha, istaqtu bi ummati, saya sangat merindukan umatku. Sahabat bertanya ke Rasulullah, ya Rasulullah, siapa umat yang engkau rindukan? Apakah aku ini bukan umatmu? Maka Rasul menjawab, la, kalian bukan umatku, bal antum ashabi, tetapi kalian adalah sahabat-sahabatku. Lalu siapa ya Rasulullah umat yang engkau rindukan? Umat yang aku rindukan adalah qaumun yaji'una min ba'di, sekelompok manusia yang hadir di dalam keimanan, hadir dalam membela risalahku, hadir dalam mendakwakan risalahku. Mereka tidak pernah melihat wajahku, tetapi siap untuk melanjutkan perjuanganku. Itulah umat yang aku rindukan. Mudah-mudahan orang sadaya. Ya, katanya mudah-mudahan orang sadaya. Jadi alam anu bakal ku urang ka sorang teh masya Allah kacida panjang napa. Kulantaran orang tidak punya kekuatan, maka datanglah syariat sunnah Rasul. Apa sunnahnya? Fankihu ma tobalakum. Anjeun kedah nikah ka istri anu anjeun cinta, ka istri anu anjeun resep. Ya. Tikah naon tujuanana tingali. Ketika Rasul menerima wahyu pertama, siapa orang yang paling pertama oleh Rasul didakwahan? Saha? Istrina nyaeta saha? Siti Khadijah. Mun ceuk urang mah kieu meureun ka Khadijah teh, ya Khadijah, kuring teh narima parentah ti Allah, kudu nyampikeun wahyu Allah di kota Makkah. Ngan ieu jelema di kota Makkah asana hese narima wahyu Allah teh. Mencek bahasa urang, sabab Rasul ningali ahli kitab anu aya oge teu ngamalkeun kana eusi naonna, kana eusi kitabna di kota Makkah saat itu. Maka Rasul pertama ngajak ka istrina Khadijah, seandainya kau mau Khadijah untuk mendukung wahyu Allah ini, maka hari ini aku akan menjadikan istri bagimu selama-lamanya. Jadi Khadijah rek dijadikan istri salami-lamina ku saha? Ku Rasul. Tapi lamun Khadijah menolak rek dipicen harita keneh. Ya, urang kan gampang lamun gaduh istrinya. Coba mun teu boga istri ayeuna. Mulang ti pangajian rek ngajak ka saha? Mantak Rasul teh paling benci cara ka umatna anu teu naon dah. Anu teu nikah. Ya. Oke. Ngumpulkan dunia mana pikir ka irah oge butuh ku dunia mah, ada orang hirupna di mana? Di dunia. Tetapi carilah dunia yang paling berharga nyaeta imro'atun sholihatun, istri anu naon? Anu solehah. Tapi aku kasep kitu can manggih. Nah, iya Rasul rumpat ka Siti Khadijah, mun urang ka saha? Ka istri urang. Terus ayeuna urang jeung istri atau satu tujuan, maka kita punya anak. Nah, murang kali urang lapang dakwah pikeun urang. Ajak murang kali urang sing pahameun Al-Qur'an, sing pahameun sunnah Rasul, sing pahameun cara berjuang menegakkan syariat Allah pada hari ini bagaimana carana.
Maka tadi Kang Ustad diaoskeun ayatna contoh kang urang teu aya deui kecuali saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Telah tampak bagi kalian di dalam kepribadian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suri tauladan yang sangat baik. Jadi contoh jang urang mah teu aya deui pajajang kecuali saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Contoh anu hade jang urang. Bahkan keistimewaan yang Rasul bawa itu ada dari mulai Rasul lahir. Sehingga pantas bikin orang umat Islam ketika datang bulan Rabiul Awal, orang ngayakeun pangaosan untuk mengingat sejarah ketika Rasul lahir. Wah, da cenah muludan mah teu aya ti ditu. Nah emang eueun Islam bulan mulud oge. Aya oge Rabiul Awal. Da ari mulud mah eta mah ceuk Sunda, ceuk urang. Naon ari mulud tina mauludun anu dilahirkeun peda Rasul lahirna bulan Rabiul Awal, bahasa Arabna mauludun yang dilahirkan. Termasuk bulan Rabiul Awal itu bukan bulan yang diistimewakan oleh Allah. Karena ashurul hurum itu ada 4, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Rajab dan apa? Muharram. Itu ashurul hurum. Ari Rabiul Awal termasukkan ashurul hurum, tetapi Rabiul Awal menjadi bulan yang mulia. Rabiul Awal menjadi bulan yang agung. Rabiul Awal menjadi bulan yang sangat istimewa dikarenakan di dalamnya lahir orang yang sangat istimewa. Nyaeta saha? Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Pak, kelahiran Rasul teh dinanti-nantikeun, ditutungguan. Saha anu nungguan kelahiran Rasulullah? Ahlu kitab, orang-orang yang punya Injil, punya Taurat, itu menanti-nanti kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tetapi kata mereka, seandainya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu lahir bukan dari golongan mereka, maka mereka akan siap untuk memusuhinya. Ya, mereka akan siap untuk membunuhnya. Tah anu nungguan kelahiran Rasul teh sanes jami biasa wungkul, termasuk tukang sihir oge nungguan karena kelahiran Rasul. Ning apaleun tukang sihir Rasul bade lahir terangan. Sabab ieu jin eta iblis anu deukeut jeung dukun teu bisa tembus deui ka mana? Ka langit. Naon sababna? Ketika ruh Kangjeng Rasul tos aya dina rahim Siti Aminah, maka langit itu dijaga. Aya malaikat anu ngajagana. Ketika iblis mendekati langit, maka bentang-bentang siap menjadi rujumal lisyayatin, maledogan ka setan anu arek mencuri ucapan malaikat nu aya di mana? Di langit. Jadi Rasul mah ketika dina rahim ibuna keneh oge terus dikumaha tah? Diancam mereka dibunuh. Ketika lahir ternyata seueur pisan keanehan anu ku Rasul dicandak. Naon keanehan anu aya dina waktu Rasul lahir? Siti Aminah anu janten ibuna nyarioskeun ketika di malam hari kota Makkah sangatlah gelap. Tetapi di waktu Siti Aminah akan melahirkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, keluarlah cahaya. Sehingga kota Makkah yang tadinya gelap gulita menjadi terang dengan cahaya yang Rasul bawa. Dan cahayanya tidak hanya di kota Makkah, tetapi bisa menyinari gedung-gedung tinggi yang ada di Romawi, yang ada di Syam. Gedung-gedung tingginya tersinari ku cahaya anu dicanak ku Rasul lahir. Nah, ieu keistimewaan. Sehingga target saat itu zaman Khalifah Abu Bakar, Utsman, Ali menembus Islam itu tembus ke mana? Ka Romawi, Persia. Nah, cing ari Pak RT waktu lahir aya cahaya nyaangan teh. Urang mah Pak Haji jigana waktu lahir tina caang oge jadi poek. Ya, itu bedana. Nah, jadi keistimewaan termasuk yang urang sadaya alhamdulillah kacaangan tah diri urang dengan hidayah yang Rasul bawa. Naon? Hidayah Islam.
Hidayah iman aya dina jiwa urang sadayana. Ieu teh merupakan hidayah anu dicanda ku Rasul ketika lahir. Hidayah anu ku Rasul disinarkeun ke seluruh dunia. Alhamdulillah aya dina jiwa urang sadaya. Cuma Allah memberi wasiat kepada kita. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Saur Allah teh. Jalma anu iman kahiji diparentah naon? Takwa. Lamun saur tadi Jang Ali maca muqaddimah ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah. Jadi urang kudu bertakwa ka saha? Bertakwa ka Allah. Allah yang telah menciptakan urang sadaya min nafsin wahidah asa anu sahiji ayeuna urang jadi rundayan manusia. Anu tadina terkena jadi kena kunaon urang jadi kenana dengan hidayah Allah. Fa asbahtum bi nikmatihi ikhwana, dengan hidayah Allah yaitu apa? Islam. Sehingga lamun Islam geus aya dina jiwa urang ku Allah dilarang wala tamutunna illa wa antum muslimun, anjeun ulah maot kecuali natepan dina ajaran naon? Ajaran Islam. Kumaha carana? Geus aya dina Islam pidamel naon rupa parentah Allah nu aya dina syariat Islam. Jadi hirup urang keur ngalaksanakeun syariat Islam, keur ngalaksanakeun tugas ti saha? Ti Allah Subhanahu wa taala. Naon sababna? Mautul mar'i alama alahilah. Mautna hiji jalma tergantung kana kebiasaan sehari-harina. Biasana gapleh nya mautna oge keur naon? Keur gapleh. Biasana nguseup mautna oge keur naon? Keur nguseup. Biasana berjamaah nya mautna oge keur salat naon? Berjamaah. Biasana pengajian maut oge reka mana? Reka pangaosan. Jadi maut hiji jalma kumaha kebiasaana? Biasana ngaleotaneun nya maut oge keur ngaleo naon? Keur ngaleotaneun kenyeunan bata itu. Ya, kebiasaan eta. Jadi maut hiji jalma teh kumaha kebiasaan apa? Ngan anu paur lamun urang maut dina maksiat eta anu kudu ku urang dipika paur mah, sehingga bagi orang yang beriman tidak takut dengan adanya mati. Kematian itu satu tos pasti sumpingna bakal tumi bakal diri. Teu bisa dihalangan deui. Ya, bahkan Allah Subhanahu wa taala berfirman kumaha? Alam taro, apakah kamu tidak memperhatikan? Ilal ladzina ka golongan jami-jami anu kumaha kharaju min diarihim, mereka keluar dari kampung mereka, mereka keluar dari negeri mereka, bukan satu orang tetapi wahum ulufun, mereka beribu-ribu, mereka berjuta-juta keluar di negerina. Naon sababna? Hadarul maut, takut dengan kematian. Tapi ternyata ketika sudah keluar dari negeri, keluar di bumi, keluar di kampung, Allah berfirman, faqala lahumullahu mutu, matilah kalian, langsung marah. Jadi maut mah teu bisa ku urang disingkahan. Tetap da maut bakal dugi ka saha? Ka urang. Tetapi yang harus kita kerjakan bekal apa yang akan kita bawa ketika kita sudah meninggal. Kenapa? Karena hidup di dunia, kalau kata Rasul, teu aya bedana seperti urang nganclomkeun iramu kana cai. Diangkat iramu tina cai, tah hirup urang teh sakumaha erepna kecelakaan cai tina ramu urang. Kira-kira lami teu? Tidak membutuhkan waktu 1 hari untuk mengeringkan tangan yang basah dengan air. Ya, itulah hidup di dunia. Cuma kebanyakan manusia terlena dengan kehidupan apa? Kehidupan dunia. Kita aslinya adalah akhirat, dan kita yakin akan kembali kepada Allah nanti di mana? Di akhirat. Dan kita merasa senang ketika hari ini kita di dunia berkumpul dengan orang yang beriman karena ikatan keislaman. Ketika nanti di akhirat Allah kumpulkan kita dalam kenikmatan di syawarganya, itulah nikmat hakiki bagi seorang mukmin. Nikmat yang sebenarnya bagi seorang mukmin. Ayo Mas mukmin. Tiga nunggutan ya. Nikmat anu sabenerna jang urang. Jadi di dunia mah keur naon ayeuna? Keur berusaha babarengan nunggu. Karena alam yang akan kita jumpai nanti setelah dunia, pertama kita akan masuk ke mana tuh? Akan masuk ke kubur. Setelah melalui satu pintu yaitu maut. Al-mautu babun wa kullu nasi dakhiluhu, ari maut merupakan satu pintu dan setiap manusia pasti akan masuki pintu tersebut. Urang bakal maut. Bakal ira halik. Engke heula can kawin nya li.
bisa teka aku umat Rasul ke di akhirat. Ya. Nikah heula nih. Ya, oke doakeun. Nah, setelah mati kita akan masuk satu alam yang disebut alam apa tuh? Barzah. Ari barzah teh alam pemisah antara dunia dan akhirat. Dari dunia tos hilang tos teu aya. Di akhirat teu acan dugi ka tempat tujuan. Lamun bisma Pak Haji besoknya di Depok berangkat ka dieu ka Majenang. Supir capek istirahat heula di rest area nya. Bagi kendek jeung supir mah meureun lamun istirahat di rumah makan teh langsung we dalahar itu kan. Ari pikeun urang mah penumpang ningali heula bekal nya. Lamun bekalna saeutik meureun paling oge udud nu aya atawa ka WC nu cukup ku 2000 itu kan. Tapi lamun bekalna loba da inget ka budak aya oleh-oleh makanan khas daerah eta teh dipeser. Itu gambaran urang di barzah. Bagja jeung cilakana kumaha loba jeung saeutikna naon bakal anu ku urang dicanak menghadap ke Allah. Maka alam akhirat mah beda jeung dunia. Satu hari di akhirat itu sama dengan 1000 tahun dunia. Ieu bakal di barzah sabaraha tahun lamina urang di barzah. Masya Allah tergantung Allah masih mengutuhkan ini dunia. Nah setelah barzah maka orang bakal masuk ke mana? Ke alam ba'as, dibangkitkan orang tina jero kubur teh. Cuma beda di dinya mah pas nyaring ti alam kubur teh ti barzah ningali taneuh teh ini beda jeung taneuh anu di dunia. Naon sababna tubadalul ardu ghairul ardi? Ternyata tanah di akhirat oleh Allah diganti bukan seperti tanah yang di dunia. Lamun di dunia mah tadi aya hujan ieu kan pinuh ku cainya. Ayeuna geus teu aya deui garing deui. Di akhirat mah sakecrak keringat anu kaluar tina badan urang netes kana tanah. Jadi kumaha ngumpul teu bisa nyerep kesang, masya Allah. Ningali kaluhur ngahiabna ka cida panasna, sing horeng matahari teh teu hiji tapi sabaraha? 7. Aya we budak jeung anak, aya budak jeung anaknya, aya budak jeung pamajikan gogorokan kapanasan bisa nulungan teu salaki. Moal. Naon sababna likul imri'in minhum yauma idzin sya'nu yughnih. Di akhirat mah boro-boro mikirkeun batur salamet, mikirkeun diri urang hayang ieuh oge tina matahari Allah, masya Allah teu bisa. Nah perjalanan ti ba'as bakal sampai ka mahsyar dikumpulkeun sadaya makhluk Allah di eta alam. Dari mulai umat Nabi Adam sampai umat Nabi terakhir kumpul di hiji tempat. Cing bayangkeun ku urang panas jeung eungapna, masya Allah geus teu kabayangkeun. Cacakan kumpul di kantor kecamatan oge rek neang bantuan kan mending pas sedek itu riweuh panas sagala rupanya. Kesang kokoprot keluar tina badan urang itu di kecamatan bae. Komo di akhirat dari mulai umat Nabi Adam sampai umat Nabi terakhir bari anu kumpul teh lain manusia unggul termasuk sato hayam entong soang kabeh ku Allah dikumpulkeun di eta alam rek naon menuju satu alam hisab. Nah satu dihisab boga manuk di kurungan wae ngahisab isukan di akhirat. Keun ari para bano diurus mah nya moal ngahisab mah nya. Ari kuno iman mah didoeun diingun oge. Inal ardo yarisuha ibadiyas solihun diwariskeun ka jamaah anu soleh kabeh oge. Kan anu bakal ngahisab anu kumaha. Nah, lamun di kurungan bari teu di kumaha, teu di paraban. Dakhalatil mar'atu annaro bi khiratin. Hiji istri masuk kana neraka dina sebab naon? Ngurung ucing. Ucing dikurung teu di paraban nepikeun ka paehna jero kurung maka awewe eta masuk kana naon? Neraka Allah. Dihisab sadayana kumpul di eta alam jalma kafir jalma iman sasatuan kumpul di eta alam tetapi hayam anu ku urang diadukeun di dunia teh geus ngahisab deui tah di akhirat. Nah lamun hayam anu leutik dipacok kuno gede isukan masih nanaur geus beres hutangna saling tawur maka saur Allah kumaha kuntum turoba ayeuna mah sato jadi naon tanah katingalieun teh ku jalma kafir. Kelihatan oleh orang yang di dunianya berbuat maksiat sato jadi naon jadi tanah ngadoa orang kafir teh ka Allah kumaha ya laitani kuntu turaba ceuk jama kafir teh Gusti kuring oge hayang jadi naon hayang jadi tanah tuh jama oge hayang jadi tanah di mana mah di akhirat di dunia mah henteu teu hayang ngawaka kana tanah kan. Di akhirat mah sato bakal jadi tanah jama kafir oge hayang jadi tanah da moal aya hisaban sato mah beda jeung urang
beres dihisab, dimijan ditimbang kakara, timijan kemana? Sirotol mustaqim. Sirotol mustaqim di akhirat teh teu ngabulung-bulung lempeng tapi aya tilu rupa, aya nanjak, aya datar jeung aya naonna mudun. Urang ngahiji jeung pamajikan di akhirat misah, jeung anak misah, jeung dulur teu ngahiji, ieu sorangan-sorangan we. Mun tasna sirotol mustaqim, sok bayangkeun capek moal. Datarna 1000 tahun, nanjak muduna oke akur 1000 tahun, berarti kita hidup dalam sirotol mustaqim Allah nanti di akhirat 3000 tahun. Bekal sakumaha lobana anu kudu ku urang dicanda ketika menghadap ke Allah supaya selamat dina sirotol mustaqim di akhirat. Masya Allah, di bawahna aya untaban api neraka anu siap nyelakakeun ka jalma anu teu iman. Tetapi satu kebahagiaan bagi orang yang beriman ketika selamat dari sirotol mustaqim, hausna, capekna, lelahna ternyata hilang seketika. Ketika melihat sosok yang sangat Masya Allah, itu bisa digambarkan dengan ucapan anu kacida indahna, sosok yang dinanti-nantikan, anu teu pernah urang sadaya melihat hari ini di dunia. Kernya pengan baki aya gelasan. Saha eta? Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngabahagiakeun. Oh Pak Akik eta teh. Silakan minum dari telaga Kausar. Itu kan saha eta? Rasulullah. Jadi umat Rasul mah langsung kumaha disadiakeun minuman ku Rasulullah. Talagana nyaeta talaga Kausar. Sakeclak cai tina telaga Rasul diminum ku orang yang beriman, hausna langsung hilang, capekna langsung teu aya. Masya Allah. Jadi perjalanan ribu-ribu tahun yang melelahkan itu hilang seketika. Nah langsung Allah teh nyarios, udkhulul jannata, masuklah ke surga. Antum aranjeun wa azwajukum jeung istri aranjeun. Ieu urang teu daek maju ieu ku Allah diparentah kitu teh. Kunaon si lain teh asup bae kana surga, sok asup kana surga. Heula Gusti. Saur Allah teh kumaha? Fas'alu ma syi'tum, hari ini kami bebaskan pada kalian. Mintalah kepadaku apa yang kamu mau. Itu kata Allah. Mintalah kepadaku apa yang yang kamu mau. Satu permintaanmu pasti akan kamu berikan, kata Allah. Ningali urang pamajikan kahiji geus aya, nu kadua geus aya, nu katilu kaopat geus aya ngareneng jeung urang. Lamun opat. Budak anu 5 nu opat geus aya ditingalian teh hiji deui ka mana? Ye hiji deui ka mana budak kan aya? Kakara ka Allah Gusti. Murang kali abdi can aya hiji deui. Ujuk Allah teh huwa pinar eta mana neraka. Tapi kan Gusti miwarang ka abdi nyuhunkeun ka abdi hiji pamenta anu pasti ku Gusti bakal diijabah. Gusti abdi nyuhunkeun murang kali abdi sanajan di dunia loba maksiat, abdi nyuhunkeun hijikeun jeung abdi dina sawarga Gusti naridho Gusti diijabah teh ku Allah. Illa man azina lahur rahman, ketika Allah memberi izin orang tersebut akan menjadi ahli surga. Itu kan. Nah, urang teh meureun hoyong jiga kitu teh kan. Ngariung jeung diri orang jeung kulawarga isukan dina sawarga Allah, kuncina ayeuna di mana? Di dunia. Nah, jadi orang berjuang teh untuk kebahagiaan nanti di akhirat. Sehingga tujuan rumah tangga anu kahiji untuk membuktikan la ilaha illallah. Ulah kagok orang ucapkeun la ilaha illallah tiap waktu. Ketika kita akan sholat di azan, kita kumandangkan asyhadu alla ilaha illallah. Ketika sholat kita bersaksi dengan telunjuk asyhadu alla ilaha illallah. Maka bagi seorang mukmin tidak pantas untuk mengambil sesuatu yang haram. Kenapa? Setiap waktu sholat telunjuknya dipakai untuk mentauhidkan Allah subhanahu wa ta'ala. Nuka dua, setelah kita terbentuk menjadi syakhsiyah thayyibah, maka keluarga menjadi syakhsiyah usrah thayyibah. Yang ketiga, qaryah thayyibah. Lingkungan pun harus menjadi qaryah thayyibah, qaryah yang baik. Berarti tugasnya adalah arba'ina daron, 40 rumah, depan, belakang, kanan, kiri harus paham terhadap risalah yang mulia yang Rasulullah dakwahkan di muka bumi. Kan acan orang mah nya da hese teh ya gitu nya. Cek urang hese.
tapi ngadoa teu pernah. Ya, ngadoakeun teu pernah. Ayo we kanu jauh ari anu deukeut teu dikumaha. Buah eta teh anu pangheulana bakal ngabela ka urang. Nya tanya, insyaallah sok urang babarengan ngadoa ka Allah kumaha ngadoana Gusti yassir lana kullal umuri wa afina. Gusti mudahkeun segala urusan abdi termasuk dina ngalaksanakeun ngadakwakeun risalah Gusti. Osok nyonkeun kitu tah. Pahamkeun diri abdi, kulawarga abdi, tatang abdi kana risalah anu dipikarido ku Gusti. Osok ngadoakeun kitu. Asana teh tara lah. Ya. Sok doakeun ku urang. Jadi eta tugas urang na dinten ayeuna. Sehingga Rasulullah itu mengatakan gimana? Ad-du'a'u silahul mu'min. Doa itu senjata bagi orang yang beriman. Minimal atuh urang capek we ku ngadoa. Doakeun supaya diri kulawarga tatangga aya dina kasalamatan suhunkeun ka saha? Ka Allah Subhanahu wa taala. Ulah jang diri urang ngumpul. Nu penting kewajiban urang pidamel, Allah pasti akan mendatangkan hak ka urang sadaya. Nah itu pembentukan Qaryah Thayyibah anu kaopat tina la ilaha illallah, pembentukan baldah Thayyibah. Baldah teh hiji nagara Thayyibah anu alus ceuk Allah. Nagara anu alus ceuk Allah teh nu kumaha? Nagara anu ridho ngalangkungan jeung ngajalankeun syariat Allah Subhanahu wa taala. Ngan tidak mungkin satu negara bisa ngalaksanakeun syariat Allah lamun penduduk hiji negara teu apaleun kana syariat saha? Syariat Allah. Jadi urang ulah kumaha? Tegakeun syariat Islam, tegakeun syariat Islam. Ari hirup urang teh nyontoh ka saha? Ka Rasul. Rasul mah saom tiap dinten Senin jeung Kemis, ari urang mah ngaliwat tungkul we poekeun Senin jeung Kemis elin. Nah, Rasul mah qiyamul lail teh tiap waktu, ari urang mah kumaha? Nah, tiap peuting teh sare nepikeun ka gadang mah nepikeun ka peuting, pas subuh kaberangan. Rasul mah jam 7 teh 2 jam 10 menit setelah sholat subuh teh langsung sholat duha. Ari sholat duha kumaha niatna? Usolli sunata duha'i ari kumaha? Usolli sunata subha. Jadi subuh jeung duha teh dihijikeun. Masya Allah. Di jama eta subuh jeung naonna? Jeung duha. Teh ti mana pikirna? Tah ulah nepikeun ka kitu. Naon sababna? Buktikeun la ilaha illallah ku urang dina kahirupan urang. Rasul oge pertama menanamkan islahul akidah, ngabereskeun akidah di dalam kehidupan pribadi, kulawarga dan orang-orang yang ada di sekitar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga disyariatkan syariat nikah ka umat Rasul tujuanana untuk membentuk keluarga anu sae cek Allah. 1 keluarga, 2 keluarga, 3 keluarga, bahkan 1 RT bisa pahamun. Karena naon? Karena syariat Allah. Sabab anu nikah nate eta geus apaleun karena tujuan la ilaha illallah. Sehingga dina eta terbentuklah lingkungan anu sae tah tujuan urang teh ka dieu. Ya mudah-mudahan ayeuna Pak Haji bade ngadahukeun anu janten murang kalina eta tujuan pertikahan anu aya dina Islam tiasa kapendak mobil khusus ku Pak Haji sareng murang kali sakulawargi. Mudah-mudahan dina akad tikahna aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala sareng insyaallah wargi-wargi sasarengan ngadorong ku doa. Mudah-mudahan Pak Haji sareng anu janten kulawargi ngalangkungan acara walimatul arus dina wengi anu ayeuna ngabuktoskeun tasyakur kana nikmat anu dipaparinkeun ku Allah naon rupi maksad Pak Haji aya dina ijabah Allah Subhanahu wa taala. Ya, eta tujuanna mah teu aya deui. Sabab saur tadi oge anu dinamian doa teh mangrupakeun senjata kanggo urang sadaya. Teu bisa ayeuna urang jihad ku fisik, minimal ayeuna ku naon tah? Ku doa. Doa mah dan teu mahal ieu. Kaluar tina naon? Tina lisan urang sadaya ngan kudu dibarengan ku naon? Ku hate. Ya, kadang urang mah ngucapkeun doa teh teu dibarengan ku naon? Ku hate. Akhrijna min hadhil qaryati dzalimi ahluha. Kadang hatena mah ka mana gitu kan. Padahal dolimi ahluha teh singkat ciri jalma anu dolimna teh mana gitu.
mun Pak RT ngalarang ka masjid ta RT anu dolimna teh gitu. Jadi singkat ciri dolimi Allah anu dolimna teh supaya naon Allah tiasa ngabuktoskeun ijabah tina eta doa. Terus katalar kan doa namanya. Geus katalar. Tinggal ngamakeun naon ari doa eta teh torekatna perjalanan para nabina. Ari syariatna naon tas syariatna wadah Islamna Islam teh mangrupakeun wadah. Ari hakikatna naon? Ari hakikat ke hasil tina perjuangan eta sehingga hirup orang umat Islam teh dina tilu rupa. Kahiji aya dina syariat, nu kadua aya dina tarekat, nu katilu aya dina hakikat. Pasyariatun kasafinatin. Ya, syariat itu sepertikeun kapal atanapi parahu. Wa tariqatun kal bahri, tarekat itu sepertikan lautan. Wa hakikatun, dan hakikat itu adalah durrun gola, mutiara yang sangat berharga. Ari mutiara di mana ayana? Di dasar laut. Apal? Berarti pernahnya menyelam. Hayang mutiara. Syarat lamun urang hayang mutiara nu kahiji kudu boga kapal. Boga tutumpakana. Lamun urang geus boga eta kapal sing naik kana eta kapalna, naik kana eta parahu. Geus aya di tengah parahu, ulah cicing bae dina kapal tapi kudu daek teuleum kana sagara kana lautan. Wani teu teuleum kana lautan. Wani da aya tujuan hayang naon? Hayang mutiara. Jadi anu kabayangkeun teh lamun urang meunang hiji bae mutiara, wah bisa kabeuli sagala rupa. Nah, awe bakal ngarudag. Nah, teu ingat kan ari geus tujuanna ka dinya mah. Teu ingat aya ombak anu gede, teu ingat aya batu karang, teu ingat aya lauk anu galak. Ancrub we ngojai di mana? Di lautan. Aya lauk digas lompat. Itu kan. Aya ombak anu rek kumaha? Rek ngabetot ka urang atau rek nyapukeun. Urang nama kumaha teu ngalawan arus milu we jeung arus eta ombak ka mana we indietna. Da urang hayang nepi kana naon? Kana dasar lautan. Nah, meunang we naon? Inten urang oge tujuan hirup teu aya deui berharga dari dunia sampai mana? Akhirat. Tadi dina At-Taubah ayat 20 ku ustaz diaoskeun. Alladzina amanu walladzina hajaru wa jahadu fi sabilillah bi amwalihim wa anfusihim a'dhamu darajatan indallah wa ulaika humul faizun. Ta inten anu berharga teh kebahagiaan di dunia jeung di mana? Di akhirat. Eta kabeh bisa kapendak ku urang sadaya lamun urang nu kahiji ayeuna hirup di dunia cicing dina parahu. Naon parahuna teh syariat. Syariat teh naon? Islam. Ieu teh tutumpakan urang. Tak sabada cicing dina Islam, maka orang kudu daek ngojayna. Hartina ngojay kumaha teuleuman Islam anu sabenerna. Ceuk batur Islam teh radikal, ceuk batur Islam teh keras, ceuk batur Islam teh osok nyeun ka kasoban. Obengan bisi eta teh naon? Ombak anu rek ngancurkeun. Obengan bisi eta teh karang anu mantap ngaburak-barikeun. Obengan bisi eta teh ternyata lauk anu bakal nyelakakeun. Geus di obengan mah geuning apa? Rasul teh ngadawakeun Islam dengan akhlak yang sangat mulia. Ketika kebiasaan Rasulullah setiap hari Rasul nyandak tuangeun ka tungtung kota Madinah, di dinya aya hiji aki-aki orang Majusi, dua panonna tos teu tiasa ningali. Ku Rasul dipasihan tuangeun, bade masihan tuangeun ku Rasul kan di tempat tuurna calangap eta si aki-aki, dilebatkeun tuangeun kana mulut eta aki-aki, dituang ku eta aki-aki. Itu kebiasaan Rasul ngansa atos eta aki-aki nuang tuangeun anu dipasikeun ku Rasul kumaha ceuk eta aki-aki teh. Ye pulan lamun anjeun papanggih jeung jelema anu aran Muhammad pangmaehankeun. Eta teh jelema anu kacida ku kami dipikah keheulna, padahal anu mere dahareun teh saha? Rasulullah. Masya Allah, coba balik mun ali kitu. Boga tatangga geus teu mampu eueuh kulawargana, kasab geus tara, dahar oge dibere ku ali dianteran tiap poe, ku ali dihuapan. Ya, ari geus beres dina daharna euy mun anjeun papanggih jeung jelema tah budak anu ieu lah sok ngalegeg cenah. Arana teh ali. Sing atuh panguradanan sing kira-kira nih ek dihuapan nih kadua kali moal. Dihuapan sih dihuapan ngan purada dipurulukeun dikananya. Rasul mah henteu tah.
tetep we ku Rasul teh dikumaha dipasihan tuangan. Sehingga Pak setelah Rasulullah meninggal, ya, setelah Rasulullah meninggal, nah sumping Abu Bakar ka putrina istri Rasulullah anu namina saha Siti Aisyah eta Abu Bakar naroskeun ka Aisyah, wahai Aisyah, naon kebiasaan Rasul anu kami teu apal. Maka Aisyah ngajelaskeun kebiasaan Rasulullah tiap hari Rasul nyandak tuangeun ka tungtung kota Madinah, di ditu aya orang Yahudi anu geus kolot teu tiasa ningali ku Rasul dipasihan tuangan. Sumping Abu Bakar nyandak tuangeun ka bumi eta aki-aki kapenda ku Rasulullah. Ketika masuk ke rumah aki-aki eta, maka eta Abu Bakar keketro kana pantona. Cek aki-aki mun cek urang mah asup bae ka jero, asup Abu Bakar. Ngateterangeun kebiasaan Rasul tiap dinten. Ketika aki-aki naros ka Abu Bakar, man anta ari anjeun saha, dijawab ku eta Abu Bakar teh kuring anu biasa mere dahareun ka anjeun tiap poe. Nah langsung we ditepak ku Abu Bakar teh ieu ki dahareun, dahar. Mun cek urang ke heula cek aki-aki teh. Iya mah lain anu biasa mere dahareun ka kami. Anu biasa mere dahareun ka kami mah nepakna ge tara kana tak-tak deuleu. Nepakna oge kana naon? Tuur. Cek Abu Bakar teh kumaha ieu ki ulah banyak lo ngomong lah ayeuna mah ieu kuring mawa dahareun ka anjeun. Anu biasa mere dahareun ka anjeun tiap poe eta mah dudungan kaula ayeuna geus teu aya. Ayeuna geus maot. Kuring mah pembantuna. Dulungan kuring anu namina Muhammad ayeuna mah geus ngantunkeun ieu dunia. Ngan kuring neruskeun cara Muhammad pikeun mere dahareun ka anjeun. Eta aki-aki sanggeus nguping nami Muhammad Pak. Boro-boro hayang calana. Ya. Ngageter mah nu aya nya reuas. Naon sababna? Ternyata jalma anu hayang dibunuh ku manehanana teh anu tiap poe mere dahareun. Nya eta saha? Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka langsung sujud bari ngucap ka Abu Bakar, wahai Abu Bakar, saksian kuring asup Islam. Kuring ngadukung kana perjuangan Rasulullah. Kuring siap bareng jeung anjeun pikeun ngabelaan agama Allah. Ngan hanjakana geus naon? Geus aki-aki, geus kolot gitu. Jadi sadara tadi adalah geus kolot mah eta kan. Ya. Langsung ucapkan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Jadi Rasul ngadawakeun Islam lamun kitu keras teu. Radikal teu. Tidak, Rasulullah dakwahkan Islam dengan akhlak yang sangat baik, dengan akhlak yang patut kita jadikan suri tauladan. Tak urang teh kudu nyontok kana akhlak Rasul eta. Sehingga pantas jeung wajar ku urang sadaya sok disebatkeun nami Kangjeng Rasul tiap waktu. Ya, dina sholawat kadang ku urang dibaca. Ari nami Kangjeng Rasul teh kan sanes Muhammadu. Dan nami Kangjeng Rasul teh disaurkeun ku Nabi Isa oge ya'ti mim ba'dismuhu Ahmad. Aya nami Kangjeng Rasul teh saha? Ahmad. Dina sholawat nami Kangjeng Rasul teh Toha, terus saha deui? Yasin. Eta teh nami Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Geuning seueur pisan nami Kangjeng Rasul, inna kasrotal asma tadullu ala asrofil musamma. Sanyana ngaran anu loba teh nuduhkeun kana mulyana anu boga ngaran. Kan urang oge dina Islam aya 3 aran teh. Kahiji disebut alam isim karim, nu kadua aya alam kunyah jeung alam lakob. Nya lamun di ditu mah kan disebatna naon? Pamasiti seputi ali namina Aliul Khawas nya. Dipanggil we di dia jadi Bang Jul. Alam lakob. Alam kunyah kan pamere gitu. Rasul ge seueur nami nuduhkeun kana mulyana anu ngagaduhan eta nami. Ta mudah-mudahan urang kumpul dina waginu ayeuna ngalangkungan Pak Haji sakulawargi di dieu bade midamel sunah Nabi ngadahukeun anu janten murang kalihna. Urang sadaya tiasa ngengkeun rahmat oge syafaat ti Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terakhir urang sasarengan
kanggo nutup ieu acara ngalangkungan mau sholawat ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan naon rupi pamasadan urang sadaya aya dina qabul Allah Subhanahu wa taala. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Nah mudah-mudahan orang sadaya tiasa merjuangkan perjuangan sepertos anu parantos dilaksanakan ku Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pak Haji sakulawargi yang menjadi penyebab kita bersilaturahmi pada malam hari ini, semoga diberikan kesehatan, dilancarkan dalam segala urusan, dan semoga tempat ini oleh Allah dipenuhi dengan rahmat dan berkahnya. Allahumma amin ya rabbal alamin. Hapunten tina kakirangan kelepatan al-haq mi rabbik fala takunanna minal mumtarin. Anu saya sumping ti Allah sinareng ti Rasul anu lepatna tina kelepatan abdi pribadi dan tawakuf anu saageung-ageungna. Billahi taufiq wal hidayah wal afu minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.